Makan apa? Kudu mawa palu abang. Sampai me digayem kubukeun heula mah. Mawa mutu. Mawa mutu. Kumaha bayi? Tah sorokeun jeung orok aing. Abang gaduh, gaduh kene bojo abang. Gaduh. Alhamdulillah, sesek. Cebokan ku ieu. Atuh untuan. Itu betegong sama Ustaz. Kau ngan tak ketinggalan. Dengan itu makanan yuk kudu jauh. Halo. Luas. Hadrotul kiram. Ya pun lancet Kang Haji Tatang. Warga di Garut anu kaleresan ayeuna kenging amanat tugas di pun guru pangarsa Kiai Haji. Saya coba lewat teh. Pangarsa Kiai Haji Sofyan Yahya kamu ngajeng senaka provinsi PPKB. Ingat Wali Songo nya. Karena nomor salah. Tingali we anu kaset. Mun ditingali tina liang selotan. Ayo ningal kieu mah kaset alhamdulillah. Ceuk pamajikanana. Oke para ulama, kiai, ustad, ustazah. Oke sadayana aparatur pemerintah. Tingawitan RT, nyonong RT, Pak RT ayah? Ayah. Mana? Acung RT. Mana? RT Acung. Wakil-wakil, Pak tuh. Oh iya. Ayah Bu RT. Atos dipinahkeun eta pasaran ka imah RT? Acan kene? Wah, paingan masjid sepi wae. Da pasaran aya di masjid kene. Pinahkeun ka imah RT. RW. Hadirin sadayana wal hadirat anu dimulyakeun ku Allah. Sadayana puji, sadayana kasampurnaan puji, sadayana kagungan Allah. Makhluk teu boga puji, nu aya oge makhluk mah pupujieun. Pupujieun. Kadé. Puji kodim ala kodim, Allah sok muji kadirina nyarira. Puji kodim ala hadis, Allah sok muji ka makhlukna. Seperti mujina Allah ka Kanjeng Rasul, dugikeun ka khuluqin azim. Nya, rahmatan lil alamin, raufur rahim. Eta ngalemna Allah ka Kanjeng Rasul, ku agung sareng mulia akhlakul karimah. Nukatilukna puji hadis ala kodim makhluk muji ka'am sakudukna anu ka'opat oge ayat kadang kalakna puji hadis ala hadis makhluk sok dipuji ku makhluk ayat makhluk oge muji ka makhluk tahwayahna anu keur dipuji entong ditarima sabab puji mah sadayana kagungan saur ulama buru-buru balikeun ka Allah anu kagunganana ala si emak mani gelis buru-buru ucapkeun alhamdulillah aduh emak mani gelis ah ulah gitu hartos gitu tah ah si teteh menigelis eh kalakah suri alhamdulillah tuh kalakah nyebak irungnya dawewe mak itu ya. Berarti normal kan ya ninggalin menigelis ya. Alhamdulillah kurang doakan Ustadz Basit sing normal amin terus normal atau kayak sabaraha tahun ngaduda jika nama socana teu normal
dalam normal mah geuningan orang dia ge garulis ieu teh. Masyaallah. Ulah kitu ka guru teh. Buka teuing kumaha? Eleh ku Haji Uduh. Ya jeung. Buka teuing kumaha? Awas Haji si lamun teu ditambahan. Pasti gitu. Ayo. Wayahna. Tambahan hidup. Jadi hampura ayeuna ngaos moal lila-lila teuing. Eish naha? Duitna ge geus beak. Allah di anjeun. Ah, dipake kan saep. Kaburu dibagikeun. Kitu tah. Bos. Sada. Maen. Kalau main tekeng wae ngompolnya. Ibu sadayana sholawat sareng salam urang salamina limpah curahkeun ka junjungan alam sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu parantos nyanak urang sadayana sebagai umatna tina anu bengkok anu lempeng tina poek anu caang tina jaman jahiliyah kana jaman kapinteran. Naha bet disebat jaman jahiliyah mah emak ya kaum perempuan anu kacida kudu bersyukur jeung bangga nama. Di zaman baheula satu acan Kanjeng Rasul lahir mah hampura perempuan teta ubahnya seperti binatang. Haja dijadikan sebagai alat cocok tanam saja. Ngeus bosen mah cul dijual we saha anu hayang. Lamun zaman baheula ieu salakina karesepna judi eleh beak eueuh naon ieu anu kudu dijual sesa pamajikan-pamajikan dijadikeun. Tapi kan kaki so taubahnya seperti binatang. Tapi ku lahirna Kanjeng Rasul alhamdulillah ditaekeun darajat anu satinggi-tinggina dugikeun ka aya nu naros ya Rasul kasaha sanabi teh anu kedah di hormat teh nu kedah dimulyakeun teh kasaha heula sur Kanjeng Rasul kasaha ibu kasaha deui sanaya Rasul ibu kasaha deui sanaya Rasul ibumu tepikeun ka tilu darajat neme ka bapamu alhamdulillah tah kitu makana kedah syukur. Jadi urang dieu kuduna mah lain sataun sakali unggal poe kuduna mah muludan teh meh ajengan lalaku kitu. Tunuh mah masa Allah sih mah tos baheula mah yeuh mah nikah teh lalaki teh bebas sakahayangna aya nu dukeun ka 40 aya anu ka 100 wah leuwih ti 100 200 naon sababna sakahayang pengkorna tapi kan ka kitu bebas ayana lahirna Kanjeng Rasul dibatesi ngan opat makana yeuh siah lalaki bapak-bapak sing sadar amun loba duit nyanu lain ieu mah justru ayana Islam lahirna Kanjeng Rasul teh ulah tepikeun ka 100 200 1000 jiga jaman baheula dibatesi ngan saukur anu kakara hiji buru-buru tilu deuh Ustaz, hiji teka paraban. Hiji ge teka paraban seunah. Tah lamun hiji teka paraban bikeun deui ka kolotna. Ulah. Makanya kedah bersyukur urang ieu alhamdulillah dipasihan nikmat iman jeung Islam nu pangageung-ageungna ieu nikmat. Kahartos Bu. Kahartos. Hampura naon sababna nikmat anu pang gede-gedena hampura pisan. Percuma boga imah badan. Percuma boga kendaraan loba tapi teu meunang nikmat jeung Islam. Ngan saukur di dunya hungkul paling lila oge 50, 60, 70 tahun. Nganikmatin eta imah jeung mobil. Bari jeung anu gableng bisul mah teu bisa. Arek dieu kumaha dina mobil? Nyangeye. Penyetiran. Itu
ngeyeng ke mah enak ketuh. Percuma boga imah badag sagala aya kumplit peralatan anu di imah. Percuma komo pamajikan dalak mah. Hanas imah badag mewah mobil mewah mahal kacida geletuk siapa eh salaki nanti heula maut pamajikanna na kawin deui kadenge teu bapak-bapak hanas ngabiayaan bebeakan mobil dicicilan bebeakan eh anu nikmatin eta kasur nu anyar kene nu empuk pamajikan kawin deui dipake ku salaki an. Bapak cik abdi nanya, rido henteu urang paeh poso bebeakan ari anu menikmati salaki anyar. Rido henteu. Buru-buru jual. Mobil eta tepikeun ka di 8 unggal poe tepikeun ka herang motor diservis supaya lunak make geletuk maot. Nah numpakanana anu menikmatin salaki anyar. Kok? Tong alus-alus teuing makana mobil jeung motor teh. Nah, keor we bek jual. Kitu we bener keor jeung bek jual. Bebek mah da nyeri hate atuh makana teh nu kitu mah heuh imah mewah mobil mewah ngarareuna pas maot bingung da kieu anu iya pae anu iya bingung yeuh ningali imah jeung mobil ulah ieu jeung geus maot tadi kieukeun kieu deui da sian pamajikan kawin deui kitu tah. Tah makana hampura sanajan imah mewah bahkan setiap komplek gaduh mobil lain hiji dua tilu loba pakaya jeung hartana weh loba klibuk sagala aya hampura teu boga iman jeung Islam ngan saukur dunya hungkul di akhirat anu umurna saneng-aneng anu moal aya tungtungna moal dibikeun nikmat engke di akhirat. Naon sababna teu gaduh iman jeung Islam? Kitu tah. Makana keun bae keur urang mah ceuk kasarna teu boga imah mewah, teu boga mobil mewah, keur mah teu boga keur parkir. Kitu. Nu penting mah boga iman jeung Islam. Insyaallah lamun geus kitu mah di akhirat bakal meunang kabagjaan kanikmatan anu abadi saeneng-eneng alhamdulillah kitu tah. Oh kitu tah siap sadayana siap kitu geuningna Bismillahirrahmanirrahim. Can. Palingan atuh. Ustaz, stop heula setengah jam urang seuna dalahar heula. Bingung mah ngaji ginu ceng can dalahar malah lapar. Allah. Aya nu ngaca. Makan heula we nya. Nah, sok. Ibu. Taruang heula setengah jam. Wanita semangat nggak jawabnya ge. Kumaha ieu teh? Siap semangat siap? Siap. Hoyong ka surga hoyong? Siap. Bapak hoyong ka surga, Pak? Hoyong. Cik jawab bapak-bapak. Siap ayona teteh. Iya bapak-bapak cik jawab sing bener ya tong rarek wae. Bapak hoyong ka surga hoyong? Hoyong. Ka bapak-bapak ieu mah. Iya siap ker bapak-bapak ya lalaki bagja ker penghuni surga maker kaum bapak-bapak engke di akhirat bakal menang pendamping 70 bidada siap pikirkan ku akal 70 bidadari per hiji bidadari nak susu na dua dikali 70
140 susu tunggal poe nyusu legen nyusu anjay tunggal poe nyusu baik juga anu di imah pengen kala remong anu di imah mah jika Quran butut berburu mah apal Quran butut apal ku butut-butut na eta Quran dibaca teka baca dan ngesebutut ini cendoraka susu kayak gitu banyak dikukut ngesrayu ini cendoraka makanya buru-buru sing getol ka masjid daek berjamaah haji udoh meh asuk kasur sia 140 susu haji sia alwar selamat neneng neneng tu neneng kagok edana tenang. Anjay. 140. Hek salah lengger. Pak. Teng. Anu di imam. Mel. Terbalik deui. Makana sing daek cita-cita teh mulia asup ka surga itu kan hoyong ka surga Bu hoyong lan hampura ibu-ibu mamal dibere 70 tetep we si bapak hiji lato-latona dua lato-latona ge anger we dua iya ini rumah ngan eta anehna salaki ahli surga sa ibu alhamdulillah ya Allah aya angin hiliwir langsung rubah mukana alah aya hiliwir deui angin seuneut rubah deui mah gonta ganti raraina teh seut jadi Aliando seut aya datang angin deui rubah deui jadi Tomingse set datang angin deui jadi Roma Irama sakahayangna ibu harita keneh Gusti abi baheula teh keur nonton sinetron ya, hayang jiga Roma Irama kontan harita keneh jadi Roma gunta ganti arek sajam sakali ge paduweutan kumaha ibu kitu tah makana nikmatin saja lamun salaki jaman ayeuna hideung pun baik. Kayaknya lah kenapa RT di surga mah moal hideung. Alhamdulillah. Makana supaya di akhirat teu anger hideung. Titah abringkeun sing daek ngaos. Pinuhan madrasah, pinuhan masjid sing daek ngaos. Ih, mangaji teh ngaji deui. Kahartos ya kahartos. Ah gitu. Oh. Nasi mamane hok cai gitu direbet. Oh, geus sanes salaki aing hideung. Arek teh hideung kumaha unggal poe kapanasan. Nyenyekel pacul, nyenyekel pore. Bagus. Kurulang kuruling mangulan batu. Ngunyal ngadu. Wah, musuh. Sakali dicabak ku salaki teh asa paan teu ejeung parun. Ieu teh leungeun salaki atawa parun. Gagaro teh lain ku kuku. Parun ku leungeun kitu teh dasar sangaleun hungkul. Nikmatin saja. Iya, leles pusar gitu. Kitu mah. Kesan aju teu usup wae. Aduh. Makana ieu alhamdulillah ieu momentum muludan
sing jadi pelajaran kamu urang sadayana, bersyukur ku lahirna Kanjeng Rasul. Kumaha saur Allah dina Al-Qur'an Ibu? Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Komandoan kulengen komandoan. Sok Pak Jom Ustaz. Allah, siap kitunya? Siap. Yo, iya yo. Allah. Allah. Bebelkeun pandangan berhenti. Contohna 1 2 3. Allah. Nah. Berapa yang teuing da maaf. Bismillahirrahmanirrahim. Makannya kot iya. Ayat susu, nah ayat susu, tuh ayat susu. Enggak bu, nah aja sugan wa yang mawat. Lumayan. Sabab ari Ustadz mah ATM, artos tinu, mau. Makanya lamun ayat mawat atau Ustadz mah. Jika Ustadz Basit, alhamdulillah. Aya proyek ieu teu kudu masa unggal poe 7 poe ieu. Pasti tah. Lil. Aya nu maot ieu aya. Aya. Mana? Atos. Kemarin. Atos 7. Tah kitu. Saur Allah dina Al-Qur'an qul bi fadlillah. Wallahu a'lam bi muradih. Qul ucapkeun ku anjeun Muhammad. Bifadlillahi kalawan fadilah ti Allah, karunia ti Allah, wa birahmatihi sareng kalawan rahmat Allah, karunia jeung rahmat Allah. Fabidzalika ku eta perkara karunia jeung rahmat, falyaprohu fil amar, diparentah dipiwarang ku Allah kudu bunga. Naon sababna? Karunia jeung rahmat anu panggede-gede na nya eta lahirna Kanjeng Rasul. Kitu hampura ibu. Moal aya bulan, moal aya matahari, moal aya ieu agama Islam nu ayeuna. Moal aya Quran, moal aya semesta ieu, moal aya bumi ieu, moal aya urang ieu, moal aya caroge budak sugrianin perkara lahir jeung batin. Lamun teu diciptakeunana Kanjeng Nabi Muhammad. Dina kifayatul azkia laulaka laulaka lama kholaktul afla. Lamun mah lain gara-gara anjeun Muhammad, kami moal rek nyiptakeun sugrianing perkara ieu lahir jeung batin. Kitu tah. Berarti urang ieu aya teh sabab yahna ku ayana Kanjengna. Tah di zaman ajalina di johar awalna disebutna Nur Muhammad. Kusabab Allah manganyiptakeun hiji we zaman harita mah. Sabab Allah hayang dikauninga kamulyaan, kagagahan, kahebatan, kesempurnaan dirina. Fa'ahbabtu an uripa kami hayang. Dipikanyaho. Tah kusabab kitu diciptakeunlah Nur Muhammad. Kumasur Kanjeng Rasul dina hadis kursina kieu ya. Awal anu diciptakeun perkara teh atanapi makhluk teh nuri cahaya kami. Tah anu nyebutkeun nuri teh eta teh Nabi Muhammad. Disebut we Nur Muhammad. Min nuri jamalihi tina nur kasampurnaanana Allah. Tah tina Nur Muhammad diciptakeunlah aras,
diciptakanlah surga, diciptakanlah malaikat, diciptakan neraka, diciptakan langit, diciptakan anu katujuh nama disebut arun. Arun teh makanan, bahan pokok. Tah kade kolot baheula mah bisi aya anu ragrag beas atawa sangu sanajan saremeh karunya cenah bisi ceuk. Eta teh dina bagianna Nur Muhammad katujuh dibagi dua. Salah sawiosna nu satengahna teh jadi arum jadi tuangeun. Makana tong ngalalaworakeun eta tuangeun. Cung anu kantos nguping teh sepuh. Eta cenah sangu entong muprat apret ka mana wae cenah karunya bisi ceuk. Kantos nguping kitu kantos. Eta teh dina Nur Muhammad. Sababiah asupna nur nabati, ruh nabati anu asup kana urang salah sawiosna tina makanan sangu lamun urang mah cik ari makanan pokok urang naon sangu serius sangu nah gitu asa anu nyebut beas jika hayam boy kade tuangan daripada hasil buru-buru bagi bagi ke gitu ta hampura-hampura wios ngadongeng wios wiosnya ngadongeng wios yo ayah hiji wali kacaritakeun dina Hilyatul Aulia Karomatul Aulia santrina roba jamaahna loba elmuna tabahur bahkan kacaritakeun anjeuna lebet jadi wali nya ku masyarakat mah diwalikeun termasuk ku santri-santrina hiji waktu bu dapetingna bebeakan ibadah siangna bebeakan puasa teu pernah eureun pas tengah peuting bade tahajud ka masjid arek abdas ningali aya hiji makhluk anu hurung ari ditanya saha cenah ari anjeun aing malaikat cing horeng anu ditanya teh malaikat naon cenah ari tugas maneh aing teh sok dititah ku Gusti nyatet jalmi-jalmi anu dipikanyaah ku Gusti kakasih-kakasihna Gusti aing tugasna anu nyatet dina buku ieu ngarumasakeun manehna wali ngarasa dirina ulama tabahur elmuna ibadahna luar biasa nyangem kieu cik atuh punten pangmilarian keun cenah nami abdi dibuka pak bu hampura tina buku pertama ti lamar pertama sampai ka lamar nu terakhir padahal kaner eueuh hiji-hiji acan ngaran manehanana anu dicatat dina eta buku sakali deui malaikat panasaran dibuka ti awal tepikeun ka akhir tiluk balikan teu kapangih ngaranana ceuk eta ulama malaikat naha ngaran kami tepikeun ka teu dicatet ku sabab naon aing teu dicatet dina eta buku ceuk malaikat hampura ulama hampura kiai lain aing teu apal unggal peuting unggal beurang aing setiap rek nulis ngaran sia Allah nyarek kunaon bet dicarek sia sibuk ibadah keur diri sorangan tapi tatanga gigireun imah tukangeun imah hareupeun imah aya anu teu boga beas aya anu teu dahar sia teu apal teu paduli ka tatanga sia hampura di dia bisa anu rajin puasa bisa anu rajin ibadah ulama ajengan sibuk ibadah ku sorangan tapi tatanga tepingkeun ka teu apal teu boga beas tepingkeun ka tatanga aya anu kalaparan teu boga dahareun hampura tong hayang asup jadi makom wali lamun teu peduli ka sasama makana ieu tuangan entong tepikeun ka engal-engal bagikeun panggil tatangga baraya teh nyieun acara botram kitu tah entong tepikeun ka begang wirang salaki majarkeun teu diparaban padahal cicing di NU mah bersyukur berkah sabab saeutik-saeutik unggal acara pasti aya da muludan sok bantuan muludan muludan dahar rajaban dahar tahlilan dahar nyunatan dahar syukuran dahar anu di jero mah
Jika nama taramiluan, temiluan dahar. Datu boleh-boleh dahar wae di NU mah. Makana tuh alhamdulillah urang dia mah. Bani salenger lalintuh. Da pagaweana teh dah. Komo lamun eta usum seblak. Tepikeun ka beureum lada. Itu tah makana yeuh kade masalah tuangeun. Kudu kaasaan ku tatangga jeung baraya. Hampura-hampura ieu hampura, dina ahli tariqah anu resep dikir. Komo nasab kana kailmuanana tariqahna nyambung ka Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani nalungtik sakabeh amal ditalungtik puluhan taun ku anjeuna. Sing horeng anu pang hebat-hebat jeung pang mulia-muliana luar biasa dihargaina ku Allah mah. Sing horeng naon? Ngabangun 1000 masjid mah eueuhna naon-naon. Kecil nyieun 1000 masjid. 1000 masjid manehanna nyieun kabehanna masjid makmur pinuh wae kudu berjamaah. Kegiatan keagamaan makmur eta masjid. 1000 masjid dijieun ku manehanna. Eueuhna naon-naon. Eueuhna naon-naon dibandingkeun mere tuangeun sanajan sahuap kanula. Kanula parhampura. Ngahias Ka'bah tina sutra jeung upang mahal-mahalna. Tepikeun ka puluhan kilo eta emas anu dirajut, eta gambar anu koneng teh eta teh emas. Tepikeun ka 200 miliar leuwih, arek ka 1 triliun eta hargana ngahias emas. Eueuhna naonan dibandingkeun ejeng mere tuangeun sanajan sahuap kanula. Kitu tah. Jadi kumargi kicep nanti teh jiga na geus lalapar. Kusabab ngaji ejeng mere dahareun geuningan leuwih keneh mulia mere dahareun. Urang dahar heula ayeuna mah. Dahar heula bae kitu. Sok. Heh? Sok. Nah, sok. Rung ah, urang tuang heula. Pa Ustad, kawitan tuang heula ah. Meh sumanget. Ada ieu mah tingali santai uing mah boborowokan ieu mah udur weh ieu nyelebung rupa-rupa nu ngaji ka sing horengnya rupa-rupa alhamdulillah paingan cek pun guru kurang-kurang namah ngaji setan teh ngagoda na teh tepikeun ka nyegem kieu abdi nuju alit ieu setan teh sia sok mamawa tipu diawurkeun kana diawurkeun lamun pangajian teh sok tingali kana panon tong awuran tipung jiga nama panon teh sok tingali geus aya nu lelengutan tah nya diawuran setan teh terus ayeuna mah geus jaman canggih setan teh mamawa handphone android keur ngajina teh nyonyo handphone we tuh aya nu ngamera deui tapi kan bae nu ngamera mah wios asal diupload we karena YouTube meh aya anu sabre online ieu oh sawer atuh gitnya singa keluar dan saus siap gitu siap geuningan kitu tah. Alhamdulillah. Ah, meh semangat. Ibu-ibu heula, ibu-ibu heula. Shalatullah salamullah. Tarik teh. Honor yang sih. Aduh. Aduh da katingali. Mane honor kan. Aduh. Boleh langsung mangat. Tak kia di grup tanggodian ini teh. Tapi honor. Jeung panggung-panggungna honor.
cai teh naon eta kopi cai jeung susu eting seumur umur ieu ngaji di baturan ku ibu-ibu tuh ayo masa Allah didoakan ku abi main sepanjang umur sih tapi kan gak kue diamah batur saya batur akan main baturan si abah ompong gini tuh doakan tapi kan gak kue diamah main ayah batur nak gua aja bang ompong tah geningan gitu eh bapak-bapak bapak-bapak tong nyerahkan dewek kamu anu ajengan mah lepun kermimpin hayang gue borowokan kamu diberi main tapi di saat diajak kerja sama solawatan jati sok rehe ketepang rehe nah. Tinggali anu bener ustad yang hentu nah. Tarik yang daik nanti lamun pas nyekel mi dititah ke haru tapi lamun hentu mah repeh tah lain ustad nu bener tah palsu makana sambil ningali ka tukang bu aya ustad anu teu ngilu ngagorowok ah lain ustad eta mah sia oh bapak-bapak kabeh ah sholatullah salamullah ayaan gitu bapak-bapak si tong wah di takolan meh kadenge anu kadenge na teh iya tik tung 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 tik tung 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 tik tung tung nah cik bapak-bapak heula 1 2 3 sholatullah nah bah juga nungan mah oh, hola. Kurang dengekeun. Khusus bapak-bapak anu di jero masjid. Bapak-bapak anu di jero masjid. 1 2 3. Salatullah. Ibu-ibu anu di lebet masjid buktikan kudu lebih tarik ibu-ibu madalah mainan teh dua luhur jengan mainan dua kalem mah anu luhur lama mainan ada sarang yang ingkir anu hanap tong diajakan hula cici ya cik anu di lebet masjid mak-mak punten 1 2 3 sholatullah salamullah ala toha sholatullah salamullah ayaan mak-mak bapak-bapak wasaraan bapak-bapak mak udun dwe kacau ibadah masa Allah tapi dah inilah keragaman di urang manya tetiasa dipaksakan eta mah nu hoyong sok anu henteu nyapiraku hoyong kenging safaat hoyong Ustaz Basit hoyong kenging safaat hoyong hampura saur kanjeng nabi tepa malam yakmal bisunati falaisa mini sing sajal ma'anun te kita migawe sunat kami hampura lamun teka asup umat kami eta tebab kawin makana buru-buru kawin atu ustad meka aku umat na lain surah suri ustad buru-buru nikah ya oh buru urang doakan ku sedayana sing tereh engalnya bunya amin karunya kerputing eta lamun kabayar tabung gas anu 3 kilo bea dikekepan digencet ke panto aduh reang teuing
betulnya nyamanya doakan nah tak itu atau anu duda-duda sami ayah eta juga janda ada di sini janda banyak janda cung janda cung cung ayah sama hiji oh teu ayah di dieu mah ayah sugan kapilih garis anu gadis atau ayah gadis tak mau dibikin eta mah Ustaz Basit tinggal lian heula ku abi ah sing araragang milik sadayana nya hadirin sadayana anu dimulyakeun ku Allah yeuh hampura pisan tong boboraah ngamulyakeun sareng ngagungkeun Kanjeng Rasul cacak-cacak ngamulyakeun cacak-cacak ngagungkeun ahli warisna nya eta ulama eta teh ahli warisna ya hampura loba riwayat cung anu uninga ka Abu Ya'lon cai tanu nyiwit budak tos cung anu uninga ka Abu Ya'lon cigonewah eta teh ya aya riwayat kieu Abu Ya'lon teh kenging gelar Syekh Nakiroah sabuah nung ayah harita kumana etak karomahna dinanalika uih masantren ti Banten ti mama tu bagus makmun dipiwarang ngimaman ngakhotiban sholat jumat pas nalika netepan etak maca surat al-fatihah kabeh makmum anu hadir pek jaman baheula mah lain ngan saukur 40 200 dan masjid Jami teh eta teh kumpulan ti berbagai banyak masjid dikumpulkeun di hiji masjid ngalaksanakeun Jumatan eta makmum loba kabeh mayoritas harita di saat nguping suarana Abu Ya'lon kataji tepikeun ka silep teu sadar maca Al-Fatihah nikmat we pokona mah dugikeun ka kitu karomahna da jaman ayeuna mah karomahna teh pas aya anu ngaji sarua jempring aya ditingali malolo jaman ayeuna mah hiji waktu deui bu dionang ka Banten kumurang kali guruna Mama tuh bagus makmun. Dipiwarang dipaksa seuna qiraat. Da dipiwarang ku guru na atuh. Eta mah naik ka podium, jaman baheula encan aya mic. Henteu acan aya speaker. Masih keneh kieu. Der eta mah ngaos dina nalika bismillah ta'ud langsung maca Quran. Masya Allah. Kabeh ngageter dadana. Tungkul kabeh dah nikmat jeung takjubna tong boboraah anu ngarti kana Quran cacak-cacak anu bodo teu bisa kana Quran ku karomahna Abu Ya'lon ngadadak ngarti naon anu dibaca jeung maksudna anu dibaca teh karomahna tepikeun ka kitu eta ti mana mimitina karomah dugikeun ka kitu baheulana pak kuramana dipasantrenkeun ka Banten ku guruna teh teu dipiwarang ngaos sugan dipapatahan diwuru sugan bismillahirrahmanirrahim teu sugan maca kitab salamah henteu sugan diajar tajwid henteu makhrajul huruf henteu naon dipiwarangna teh nima sumur wayahna bak eta masjid bak madrasah urut terus pinu salila 7 bulan berang peting toleh nimat jeng nimat supaya bak masjid bak madrasah pinu 7 bulan terus sumping ramahna nyuhunkeun widi ka guruna bade dicanak di widian mah murang kali teh sunah ka Bandung hodang geus beres sedang ngaji nage padahal mata pernah diwuru jing cenah bisa ditah balik geraukan sedang budak teh ka dieu bu
Eh, Pak, tinggal ka dieu ya. Sok sana jang diuk, euy. Calik dihanapeun, mama calik dina kursi. Sok sana ka dieu deukeut, calawak sana, euy, calawak. Eta mah mama, abu ya makmun. Calawak kecrot di ciduhan. Eta reuhak sagede inung suku ngagejlok lebet. Eta barokah nateh barokah hikmat kan jadi guru nima sumur teureun-eureun salila 7 bulan ejeng neureuy reuhak jadi anu hayang barokah sora alus jeung karomah sok ka dieu guru kahareup urang ciduhan ku dewek kitu mah. Ya, pambaborah ngamulyakeun Kanjeng Rasul. Khidmat kanu jadi guru teta teu mumpang kana parentahanana. Teu ngalawan teu pernah mikir kana parentahanana. Kaluar eta karoma. Paingan sesuai atuh dawuhan geuningan para ulama. Kun toliban istiqomata wala takun toliban karomata. Iya kudu anu diudag mah jeung dicupri mah istiqom lain udag karoma li anak istiqomata khairun min alfi karomata. Saestuna ari istiqomah teh jauh leuwih mulia saribu darajat geuningan daripada karomah sabab moal mungkin muncul karomah lamun teu istiqomah. Kudu istiqomah. Tah hampura-hampura geuningan ngamulyakeun guru ge tepikeun ka kitu khidmat kana jadi guru ge ahli warisna Kanjeng Rasul duwikeun ka kitu mulyana tepikeun ka muncul karomahna masuk kana maqom darajat kawalian. Kitu tah geuning mah tepikeun ka batu cimah ge. Alhamdulillah. Ka hartos mah. Kade ieu saur Ustaz Basir teh umumkeun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dina kaping ayeuna wengi ayeuna urang ngayakeun muludan. Hayu urang sasarengan pinuhan di madrasah, pinuhan di masjid urang ngaos. Bring pinuh ngabri temung pang kena ajak pengajak ajengan talapun gak siap gitu tong kaget namun misalkan ayah hiji jalma diwaris hiji perkara anu moal kahartiku akal berkah hirupna budakna jadi soleh cerdas bagur sukses bisa nyenangkan anu jadi kolotna bawa barokah khidmat jeung terus sepatuh ka guru ka ustad ka ajengan. Amin. Sok we tingali anu ngalawan we ka ajengan mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayu atuh urang teh ayeuna teh urang ngaos sasarengan urang muludan. Hayu atuh urang iuran cenah ieu iya, keur makanan. Weah. Naon? Hayo we cenah ieu teh iuran jeung iuran. Tingali sia lamun maotna. Jelema anu kitu mah. Tingali sok buktikeun saksian ku urang sadayana lamun aya jelema kitu ngalawan ka ajengan. Lamun jelema eta dikersakeun paeh insyaallah Allah nyawaan. Aya ieu paeh mah nyawaan ku Bapak. Insyaallah. Jelema anu doraka ka ajengan mah deuleukeun ku sahawai. Jeger paeh na oge. Ya jeger paeh mah. Kitu mah. Naon sababna? Teu saban-saban anu jeger paeh. Wae tamak kana lato-lato wae. Heuh tapi bener. Jadi eta jeger tapi tetep ngirup wae jelemana. Lato-lato. Oh Kang Haji. Gitu. Kade. Anu kadua. Alah apunten atas jam 3 yeuh liula-liula teuing yeuh. Sakadang bitar him yeuh.
adan awalnya jam 3 gitu. Nah, saparapat jam deui. Siap, siap? Siap. Anu kadua, Pak. Ku abi urang caritakan deui meh leuwih yakin. Ye, orang Kuningan ieu nyemutan deui. Kuramana sami diabringkeun ka ditu ka Bangkalan. Seuna ngaos ka Sayyiduna Khalil Bangkalan Madura. Ditarima ku Sayyiduna Khalil, heuh ditarima seuna euy ngaji teh eta budak, jig we seuna bapa ibu nu jajap matiasa uih deui. Ngan ieu omat ieu budak wayahna tongga kabalik-balik, angon we wayahna do masing lalin. Punten punten punten. Iya ge sami. Mama Sobari ti Kuningan salila 12 tahun can pernah diajarkan ku Sayyiduna Khalil ngaji kitab salamar-lamar acan sugan diajar alif-alifan sugan diajar kiroat salila 12 tahun teu pernah diajar seutik-utik acan salila 12 tahun cicing di leuweung cicing di gunung ngurus dong ngan di Jawa mandoma teh disebutna wedus tos 12 tahun rama ibuna sumping. Bade nyanak eta murang kali sabab masyarakat butuh ku ilmu. Apa yang terjadi? Saur Mama Bangkalan, nah seuna euy. Asa can pernah ngawuruk ngaji urang Kuningan. Saha seuna ngaranna? Sobari. Ah, bener meureun lain ka dieu nitipkeun budak ngaji teh. Mama abdi jeung bojo bahkan tatangi ge aya nu ngajajab saksina. Heuda eueuh seuna budak Sobari di dieu ngaran Sobari. Eh tiba-tiba singkat cerita aya santri nu nyarios Mama, boa-boa. Da aya seuna anu itu tuh di gunung di pasir paling ditu ngurus doma we cenah salami ieu teh tah cik atuh seuna pilari ka ditu teang di pilari teh nya geus gondrong geus jabri singkat cerita dipanggil seuna calik jang sahanami Sobari alasia ari Ujang naha teu ngaji-ngaji kan saur mama ti payun Ujang ditarima ngaji wayahna tong wakabali wayahna we urus doma sing lalin sugan mama tos nyangam kitu tos ngurus doma sok uih ngaos henteu nya abi teh ngurus doma we terus teh uih-uih sabaraha lila seuna Ujang 12 tahun astagfirullah sia ngaji 12 tahun masa pinah mah da katalar fatul muin mah katalar jurumiah imriti afiah mah katalar. Tapi ieu 12 tahun can pernah ngaji-ngaji acan. Naha atuh Ujang? Heuda sur mama. Terus atuh kumaha Ujang sapopoe di ditu di leuweung anu aya we? Saaya-aya di leuweung beubeutian. Ari anjeun kumaha sare? Abi ngadamel saung-saung. Nyaung-nyaung Pak saaya-aya di leuweung. Astagfirullahaladzim. 12 tahun ieu teu ngaji. Terus ieu aya rek dijemput ku kolotna, wayahna jang nginep heula, bapak ibu senang nginep heula teu ngawih kawih ayeuna. Keputusanana besok sana isuk-isuk, singkat cerita kumpul enjing-enjing dikumpulkeun, wengina mama bakalan lungsur ka laut nyeuk cai. Sok sana jang-jang sang calik di dieu. Wayahna teu dibere nyamo eta cai laut. Cik sana asaan ieu cai, lamun ku hidep ieu karasana amis, jik ayeuna keneh jeung inung bapak hidep biasa balik. Tapi lamun karasa ieu pangset caina hampura tong hayang balik sia. Ku aing ayeuna keneh dipencit bari mama bangkalan nyekel bedog. Buru sia inum. Inum atuh cenah eta cai teh. Bismillah. Mumpung aya loba keneh nu ningali, selamat menyaksikan. Iklan heula. Heuna jaman Firaun ku ulutudan oge. Cai laut mah pangset. Kumaha eta seuna sa? Kumaha jang? Pangset mah geus bosen hirup sia. Eta bedog mulai tah diacungkeun. Inum sia sakali deui. Diinum eta sakali deui. Sabab lamun langsung kana nenen sesuai perjanjian lamun karasa amis balik. Oh ini tah balik ieu
Ilum gerah susuna. Hah? Tuh ceherang heula. Duh, aing mah tentu ingat nyiksa tadi. Aya kopi, aya nenen, titah ciherang. Aing kakarang ngaji seumur-umur ulah nginum susu jeung kopi. Titah ciherang heula. Tambahan saya pun hiji-hiji. Mana Haji Udung ieu? Ieu kumaha ieu teh? Eh namahan mah. Namahan Haji. Mah ieu. Ngium deui. Asaan deui sanajak. Asaan deui. Bismillah. Tawar eta mah. Kumaha jang karasana? Tawar. Pak. Nah, jang jeung ku Pak Papa sia teh. Pangset mama. Pesat eta bedog. Buruk sia inum sakali deui. Geus ayeuna nu terakhir eta mama bangkalan mewarang seluruh ngaleut deui. Eta ujang sobari nuju anom keneh tewantun ngaleut deui eta cai ku sabab pangset wae karasana. Alin ngaleut deui eta cai kalaka ngagabrug kalaka nyodorkeun mastakana. Mama ari pangset mah atuh kumaha mama mangga ti korogorokeun beuheung teuteukeun abdi rido sadaya-daya da ari pangset matu mama pangset kedah kumaha mangga abdi rido pencit wae abdi eta mama bangkalan gabrug eta budak bari diusapan tah kitu sia ujang nepikeun agama mah sia lamun pangset buru-buru tepikeun pangset lamun pahit tepikeun pahit tong wani-wani sia nyebutkeun amis padahal eta teh pahit sanajan balai dina beuheung sanajan bedog dina beuheung sanajan pestol dina sirah ditodongkeun wayahna lamun pahit tepikeun pahit lamun pangset tepikeun pangset tong wani-wani sia ngarubah dina pahit jadi amis ku sabab diancam ku bedog. Sallu ala Muhammad. Ya, itu yang rarepe. Tajuk gitu, tajuk. Masya Allah. Geus yang aing mengaji masa itu. Amis aja pangset. Jig, ayo nama aing ridho kasihan. Jig. Uwi, selrama na ibu na. Heudah teu pernah diuruk ngaji. Di lemurna teh di Kuningan tetep we ngurus doma. Ngurus doma tapi barokah khidmat hampura. Tong boborah ngamulyakeun jeung khidmat ka Kanjeng Rasul, cacak-cacak khidmat ngamulyakeun hormat kana jadi guru kumaha. Mama sobari Kuningan gaduh santri anu nyong colang sajawa barat. Mama keresek Garut, ayah Banjar, terus mama Kudang Tasik, mama Cimangu Tasik sadaya na eta mama janten wali-wali na Allah. Padahal di Bangkalan mama sobari teu diajar teu diuruk ngaji. Aduh ka teuing we eta muka matul muin deul kabayang we mama Bangkalan teh jadi bisa ngaji. Muka kitab naon wae jadi bisa maca. Luar biasa barokahin kitu kanu jadi guru kitu kanu jadi ulama cacak-cacak ngamulyakeun ulama ajengan kiai ku Allah diwaris perkara anu luar biasa atuh komo lamun mahabah lamun cinta ngamulyakeun ka Kanjeng Rasul kitu tah eta nu kadua urang tutup ieu bisi lila teuing ngaji bisi olah. Yo, sur Sayyidina Abu Bakar kieu bu, sing saha jalma anu infak sanajan sadirham keur acara Maulid Nabi. Kana rofi kitil jannah sur Abu Bakar teh kitu. Lamun aya jalma sok miluan, maturan, iuran keur acara Maulud. Sur Sayyidina Abu Bakar kana rafiqi fil jannah bakal bukti eta jalma teh ngabaturan aing cenah di surga alhamdulillah tah
anu geus maturan acara murudan mah kitu. Makana buru-buru anu can da yeuna buru-buru sok buru. Mumpung can ditutup ku doa. Buru-buru kumpulkeun. Egal kasar leuri. Hayang teu dibaturan sang Sayyidina Abu Bakar di surga. Ih. Buru-buru anu acan. Ih. Kitu tah. Saur Sayyidina Umar kumaha Sayyidina Umar? Ya. Man adzama maulidan nabiyya sallallahu alaihi bakon ahyal islam tarci anu ngamulyakeun kanjeng nabi dina acara muludan ngamulyakeun jeung ngagungkeun kana maulidna kanjeng nabi. Teman-teman eta di alma teh geus sarua jeung ngahirupkeun islam, jadi bagean yeuh keur negakeun islam kitu kahartos bu saur Sayyidina Utsman ya. Saur Sayyidina Utsman mah sing saha jalma anu infak sanajan sadirham dina acara maulid nya kumaha tah saur Sayyidina Utsman mah bakal menang pangkat darajat syahid seperti syahidna dina perang Badar sareng perang Hunain tepikeun ka kitu makana anu acan buru-buru sok kaluarkeun eta teh kumpulkeun ayeuna angka ngutan bade ieu mohang. Alhamdulillah araratos alhamdulillah anu encan da teu apal wayahna engke uihna kudu ngasaan eta sangu bulena kusabab ibu-ibu karunya tos masak lomba makana ieu kedah tuang heula naraosan heula sadayana anu teu ngarasaan wayana sing bisul sia tadina boong itu naon mah jeung suri bisul dina boong tah wayana sia kan haji di dinya sanajan geus dahar ti imah daripada bisul dina bool mah tamana nya anak deui kan tamahna oh, bener awas sia nah, ayang di baturan ku Sayyidina Abu Bakar nah ye udung nya enggak apa itu ape balik teu datang deui duh sia doakeun wae sing kagenjet daging tos kahartos bu sadayana kahartos oh, atuh naon ari ari geus ngartos mah diteruskeun oge ka capek-capek da geus ngarti alhamdulillah geus ngalartos ih cerdas urang dieu mah euy alhamdulillah nah kitu kahartos teh kahartos komo teu ngarti panjang dibahas ka capek-capek ieu geus sajam leuwih teu ngarti keneh ha lieur aing mah geus meuning wae tutup tuang teu teh kana barang dahar wae ieu mah. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh susu nenek. Tak amis pucat asin. Kumaha cenah eta karasana? Asin. Ah, amis ieu mah. Alhamdulillah. Kusabab geus perjanjian lamun pangsaet dipuncit jeung lamun amis balik kusabab abi tos ngarasaan anu amis hapunten ka suhun sadayana urang acara engke sambu lanjutkan di acara yang berikutnya. Wayahna tongonang anu lain unang deui abdi. Ya. Makana didoakeun ku abdi sing loloba duit. Amin. Sing sarehat. Amin. Sing sarukses. Amin. Nya sing palanjang umur. Amin. Ya Allah. Tu aya nu teu amin. Da sieun didoakeun tepikeun ka poe kiamah panjang umurna. Tah kitu apokna mah sing cageur bah. Percuma loba duit jeung sukses ari geringan mah nya. Percuma. Pokona mah urang malah sehat we cager ba duit ogenya tu loba tu nanaon ya itu alhamdulillah apun tanu kasun sadayana hadadallahu wa yakun ajmain wallahu muwafiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.